Karena ieu barudaknya. Teh ieu lembur awak kuburan. Saya teh nya. Ih, rezeki anak soleh. Pengaruh coba ya salat duhur jeung salat maghrib. Minuman. Lumayan. Kosong. Mirah. Ih, aku salah satu dia. Yuk, di sini dong. Ih, aya nih. Gelas mah. Jeung dina kabogo sabari ngopi jeung ngarokok. Ih, nikmat. Iraha beli imah eta nya. Impian aing baheula pedang eta imah. Jeung calon pamajikan aing di dinya jeung anak-anak aing. Eta komo lah bangna jadikeun plak bujur we nya. Plak tutut beuh mantap. Saha teh dah bade kitu. Dah, teu ngarumah. Ieu ieu nya. Sepatu. Sepatu anyar. Oh, oke. Ih, sing kanan bapak aing kok doang ini. Kan kalau bapak aing eta barang kolot aing ketobrak bae. Bah, enak aing. Ih, naon dong ngahalang. Bah, kamarana nya? Rek kieu ieu mah. Mau pengunina kitu. Bah, ka dapur bae lah sugan aya. Assalamualaikum. Salam. Teh, anak naik teh. Aya, naon? Naik diajak ulin itu ke pasar. Oh, nu ada bae nya. Mohon, mohon. Tunggu nanya. Mulai. Dan ayo. Ngomong kami. Neng, tuh diharap satu. Sama. Ih, jadi ya, rek kan dia ka dieu. Ulin. Nek ngajak dia ke pasar. Ayo. Ayo. Ke dia saja. Keke keke keke. Enan, enan. Ke pasar mana ya geus burit kieu? Aya bae, ayo bae tuturkeun aing. Long bacot bae lah. Areuweung aing mah, ngadangekeun bacot bae. Ayo ganjeng atuh dong tutut. Teh. Beuh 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 alus sakit anjing. Wah, ayo aing. Aduh, aing lah aing jadi lah. Ngomel bae. Ngumpal-ngumpal aing kamu nyar-nyar bayawak, nyar gludung. Bangsa. Aduh, aing ka mana? Oh, itu ya. Ih, budak bobogohan nih hasilnya. Garulah gue ganggu. Ganggu tuh ya. Harinya teh ngeunah garulah dulu. Boy, Dari ya. Lain gerak kumbang macul kan tuh lalaki tah. Diganggu kumbahan mah tuh. Macul kumaha dia sakieu alodona. Eh, tapane hujan tah, gawe naon lah dia. Atuh hujan dia tuh karena saeutik meureun. Eh, sedih aja aja lah aing. Eh, ganeng atuh dia. Macul kieu nya aing. Eh, gituan dia, gerak. Aduh, dia macul. Ganeng dia kan itu dia tuh. Mangga dia, mangga, mangga. Mangga kan itu balik kan itu. Ah, sia aja gonyo. Dia dia masuk dong dia bejak. Ping, kelaraat matahari sorangan bae dong hirup aing. Terus aing ulin. Naik aing lah. Uringaran mantan. Wah. Wah, setannya. Eh, iya. Saya mencuri. Terus kata kunci kuari, mana ini, Pak? Kunaon saya tak nyambat meureun. Woi. Dia. Nah, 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 aing yo. Karena kunaon utak kunaon tuh, karena mah. Masa tuh lain hareup utak aing mah. Kunaon? Tuh mamang usup tuh aing. Atuh kunaon mamang usup. Sok Pojok aing duit sia tah. Ngalunjak aing tangkeun. Tangkeun. Heeh. Gimana kuari? Bantuan aing geura itu tuh. Bantuan kumaha? Eh, dia mah. Ayo geura bantuan aing beh. Atuh ke lain turun heula. Atuh geus sirana tuh eh bantuan aing Atuh ke lain turun heula mah. Eh, beungeut jajan aing. Tarik. Atuh raga. Woi woi woi. Tuh, dia kuai. Aing dibantuan aku dia ngelunjak ka aing. Atuh geus geura bantuan aing heula. Iya, tekek kuai. Tekek di kuai. Geus geura, geus geura aing. Ya barat tuh jangan nyeri ku dia tadi ragag. Geus geura aing usapan dia. Aing sih. Ombehan sekalian. Oh, Bantuan aing sekali-kali dia. Ya naon geus buritnya. Ulah jadinya apa karenanya? Jangan geus burit. Dia mah gitu bae, iya bohong bae. Atuh kumaha aja burit. Pasar geus tutup meureun. Mun jadi rek balik bae. Ah, atuh mun geus mabur ka ditu dia rek balik mah. Aing rek nongkrong meureun. Hariwang. Bah aing ngang di dia lah. Nungguan nih, nungguan saha tah. Mana jelema mana? Hah? Masih dia. Ada kumaha gitu. Oke. Itu meureun nya jelema mana? Oh, saya tahu si bedul si kerun si kehed. Segede itu bedul. Saya tanya. Buk nemenin dong landak gitu. Oh, saya tahu. Saya tahu. Jadi mah gua jelok. Ah, gua jelok bae ayo. Ayo. Hei, dia nya ngalunjak kana sih ya. Oh, dia tadi. Ngalunjak kumaha? Si iya ngomong kana aing ditojok cenah irun aja teh pengek ku hari. Langsung nuduh atuh dah. Aduh dah bolongna aku dia dua. Dari boga bukti teh. Si di dang dadong ku aing. Ari sia ngomong. Tadi aing dia tang. Kalau leuwih dia. Kalau leuwih kumaha banget teh irung aing gepeken yo. Hayangna dikumakeun ya sia ku hari. Oyon lah aing. Ulah duaan-duaan atuh. Atuh kumaha aja mau lagi duaan, mending kene duaan ya. Duaan hantam. Awas aing nya. Gua gojlok. Bagus ayo. Ini udah naik lah ha. Digojlok dia ku aing. Ulah ulah ulah. Ulah ulah. Ulah ulah. Ulah ulah. Ampun aing. Anjing. Anjing. Maju ku dia. Salah salah salah. Ini. Burung tenang ya sih. Woi, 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 dia. Geus sirana tuh we, bantuan aing ya. Oke lah aing turun heula mah. Eh, beget jajan nih aing tarik. Ah, atur aja guys. Woi, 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 woi. Ini udah naik lah ha. Digojlok dia ku aing. Ulah ulah ulah. Ulah ulah. Ulah.